Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Urang sadayana masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan bagean anu ka 100 nanya pamiarsa. Pas 100 aya teh. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudian Sah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudian Sah ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot. Sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ing hilap di like di komen nya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang mah sok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong ting kana waktos, mangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan bagian anu 100 urang lajengkeun deui. Kumaha salajengna? Sora cikopina, betot simutna, pagandeula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Gitu nah. Mudah-mudahan we murid-murid urang di antarana aya nu jujung dina hal ngalap ilmu panemu jampe pamake tur bisa ngangkat darajat urang salaku anu jadi guruna. Loba deui obrolan-obrolan sejena anu lumangsung ngeusian waktu anu terus maju. Tur sanggeus ngarasa cukup mah Bah Edo nganjangna kambah buyut galunggung. Harita terus mulang kalemburna sabab bisi kapeutingan di jalan cenah. Seperti biasana kaian Sekar Mawang dilatih jurus kuduaan meh unggal poe nyatana ku Bah Edo jeung ku Mamat mah. Malah ayeuna mah latihanana oge leuwih naek kana tahapan anu leuwih luhur. Dina harti lain latihan dadasarna wungkul. Ti heula mah dadasarna wungkul heula jeung olah tata napas. Ayeuna mah jeung eusina latihanana teh. Dimimiti kecepatan gerak jeung tenaga lapisan katut elmu pangenteng badan. Harita geus mimiti dilatih. Genep bulan geus kasora, 8 bulan kalarung.
teu karasa geus sataun Sekar Mawang jadi muridna Bah Edo Katut Amurat mah teh. Dina diri Sekar Mawang kiwari ngancik dua sumber ilmu panemu anu tangtuna bae lain hanap-hanap tahapanana. Kawilang bisa disebutkeun duanana oge ilmu buhun anu luhur ajena. Ayeuna awak Sekar Mawang katingali geus ngareusi luar jeung jerona. Umur nete 7 tahun setengah. Teu bisa dianggap remeh kakuatanana. Ngarti ilmu bela diri sok sanajan umurna masih leutik keneh. Kagelisan Sekar Mawang beki katempo. Atra ceples indungna pisan. Kabayang mun geus mangkat mangkak dewasa pasti bakal loba jajaka anu kakait ati kapentang rasana pada merebutkeun cintana Sekar Mawang. Patutur-tutur umurna jeung sadewa anu ukur geseh 2 tahun setengah atawa geus 10 tahun ayeuna mah sadewa umurna. Katingali awak sadewa mah leuwih seseg jeung ngareusi. Kitu teh mah da pangawakan lalaki jeung bongsor deui bebari ngajangkunganana. Sakapeung mah kuwarga mun parang tepung atawa imahna kapondokan. Sok disangka disangka adi lanceuk antara panca jeung sadewa teh teu jiga anak jeung bapa ceuk batur mah. Mang bulan-bulan harita sadewa jeung panca can keneh bae manggih laratan di mana Sekar Mawang. Mun hirup keneh cicingna atuh aya di mana atawa di mana bugangna mun memang geus dipundut rahayu kumantenna. Duanana ngamodal turun gunung unggah gunung sabar desa teh lain boho tapi teu ngingetkeun ka cape anu penting tujuanna tina kanan. Duanana harita teh keur ngareureuhkeun ka cape nyaranekeun awak kana dahan tatangkalan bari dariu. Panca neuteup antep ka tempat anu anggang anu katempo pating jarumplukna suhunan-suhunan imah jeung pasawahan anu maplak hejo. Matak pika betahun pikeun anu nenjona. Pok panca cumarita. Jalu teu karasanya. Geus sabaraha lembur we anu ku urang di Sabah. Netep poe ngetang bulan. Tapi can wae manggih laratan ngeunaan Sekar Mawang. Ceuk panca bari rumahu. Wios ama tong pamang sabar. Mudah-mudahan we Sekar Mawang bakal kapendak laratanana ku urang duaan ama. Tuh, itu lembur. Kumaha mun urang milu mondok bae. Urang milu mondok bae di salah sahiji imah warga. Sugan jeung sugan we atuh, aya keneh anu haat ngampihan ka urang duaan. Mangga ama, abdi ngiringan we teu langkung ama. Sadewa ngawalon. Nya, hayu atuh. Urang mapai bisi kapentingan di jalan jalu. Gancangna carita panca jeung sadewa terus pating garedig neruskeun deui lalampahanana muruh ka hiji pilemburan anu katempo ti kajauhan. Panon poe mimiti surup kabelah kulon nyumput ka tukangeun gunung mapag layung beureum anu hibar nyampeur datangna wanci peuting. Bentang-bentang mimiti tembong pating kertip di awang-awang dipapag ku sinar bulan sapotong anu nyaangan saalam papak buana panca tengah. Sadewa jeung panca teu karasa maranehanana terus anjog ka eta lembur anu di tujuna barang jeung kaayaan wanci peuting harita geus sumandi.
kalawan ngawani-wanikeun maneh arek milu mondok di salah seji imah warga anu kabeneran daek ngampihan, sarta telila duanana manggihan warga kalayan dareh deh tur someah daek narima ku kadatangan jalma anyar pinanggih seperti manehna pikeun di luan mondok. Kabeneran pribumi teh hiji lalaki rada umuran Mang Sukir tak anu katelah nate tur sanggeus araya di jero imah beri silih wanoh gendiri masing-masing. Kadenge Mang Sukir tak anu mihilan tumanya, ujang duan teh saleresna narek ka mana jeung tos di mana ieu teh lumampah dugi ka kepentingan di jalan kieu jang, cek Mang Sukir tak dari anakar tumanya nate. Panca anu harita gancang ngajawab, puguh abdi teh nuju aya maksad man, lumampah sejamaluruh pun anak anu anak anu kadua kawitna mah sim kuring tirawa padang man. Baru si Sujang teh tirawa padangnya. Mang Sukir teh jiga nu kaget ngadenge panca ngakukeun urang rawa padang, sumuhun man. Nah kumaha kitu manawi mah, cek panca ayeuna mah manehna anu heran. Cek panca ayeuna mah manehna anu heran sabab ningali Mang Sukri bet bangun ngarada kaget nalika panca ngaku asalna tirawa padang. Nah gening Mang Sukri jiga nu kaget kitu mah, ngadangu kuring ngakukeun yen kuring asalna tirawa padang. Cek panca Mang Sukri unggeuk bari gancang nembalan, nya bener pisan kula teh kaget puguh gejang panca, dumeh karek ngadenge ayeuna aya wewengkon ngaranna rawa padang. Oh kitu, sugan teh kaget kunaon we. Ari Jang Dewa teh tuang rai sanes ieu teh. Nah geuning jarang nyarios atuh ieu teh Jang. Naon ari mah? Ieu teh budak kuring anu cikal lain adi. Kunaon bet disebut adina coba mah. Sadewa kadenge milu mairan ku carita. Umur kuring karek 10 tahun mang, ngan rupa babari dewasa oge bongsor ieu awak teh mang. Cek sadewa bari seuri leutik. Mang Sukirta berjadi era parada. Paparahna mah sieun nyinggung perasaan semah anu milu mondo. Aduh, hampura ye, mang kaceplosan ngomong. Lain maksud kadinya, lompat na mang majang. Mang Sukri kitu nate bari kalamas kelemes eraeun. Sadewa tetep we teu katara sapantar jeung panca. Rupana najan kasebutna bari dewasa oge. Muhun teu sawios-wios mang. Nyarita kitu cekuring mah teu biasa we mang. Memang kieu kabuktianna nya mang. Muhun jang. Muhun ari teu nanaon mah nya. Tapi ke ari Ujang Duan teh na teu sarieun kitu. Lumampah jauh-jauh bari kayaan geus beuting kieu. Sabab ayeuna mah keur usum bujang anu dicarulikan jang. Dicandak ku para karaman kitu teh jang. Ah maksakeun puguh ge mang ieu teh, lamun lain ras arek malur laratan dulur mah kuring teh hoream lumampah jauh-jauh bari nyang hareupan bahaya beurang peuting. Tapi keun lah pangalaman keur kuring ieu mah mang. Sumuhun laras pisan ya. Pamaget mah memang kada kitu, kada seueur pangalamanana sanes kitu jang panca.
Jeng deh iyo nilik dinarindat katutuan dan nama selera duaan teh memang sanes jalmi jore-jore katawis nak kumamang kumamang majang panja jeng dewa pedah kuring duaan ludeng lumampah jauh gitu mang jadi weh disangka jawaranya kumamang ah jang panja mah biasana ari jalmi luhung ku ilmu jemar ku pangabisa mah sok pepereman api-api teu bisa padahal mah jago. Panca jeung sadewa sabenerna mah teh tadi oge memang geus pada surti anu dicaritakeun ku Mang Sukri pasti komplotan karaman carok ireng anu salila ieu ngamihak ka Nyidur Gandini anu kadang sok disebut ratuna kajahatan. Anu karaman ceuk Mamang tadi teh karaman carok irang meureunan Mang anu ku Mang Sukri dipimaksad deh. Tur ayeuna nuju aya dina ka kawasan Nyidur Gandini panginten Mang. Eta pisa leres jang panja. Kumaha jang panja? Na teu salempang kitu. Ku ieu kayaan. Memang ari salempang nama aya ieu teh mah ngan kumaha deui geuningan da kieu buktina urang cukup kudu waspada mayunan ieu kaayaan tapi abdi duaan ngarti salianti waspada oge kudu saega diri pikeun yang hareupanana kitu manawi mah dupi kaya lembur kantos teu eta para karaman teh ngaranjah mah ceuk sadewa nambahan caritaan mangrupakeun panaya. Ya alhamdulillah ari lembur mah aman nepi ka kiwari ge. Kitu ge aya kasalempangan mah aya. Sabab dina opat peuting ka tukang teh lembur anu paeunteung-eunteung jeung ieu lembur diranjah ku eta para karaman. Lantaran cek beja nu katarimaku mamang mah mun di antara lembur sejen tur deukeut karanjah ku eta para karaman nya pagetona pasti bakal diranjah keueung hate mamang teh ayeuna sabenerna mah keueung ya kumangke bisi aya para karaman ngaranjah ka ieu lembur heug saha nu rek ngabantu coba. Panca jeung sadewa tembong silih reret tetela karaman carok ireng disimiti nebarkeun mamala kasasama bener-bener teu bisa diantepkeun. Mang Sukri kadenge nyarita deui Mang Kaning di lembur teh teu aya nu tiasa dijagokeun pisan jang barodo teu tiasa kana ilmu bela diri cek Mang Sukri tapi dina kaayaan keur kitu rentang-rentang di luar anu datang bari lompat ngadeukeutan panto imah Mang Sukri nu datang mangrupakeun hiji lalaki. Mang, Mang Sukri, Mang, duh cilaka Mang, cilaka. Di kajauhan aya abringan para karaman merukai lembur Mang, Mang. Ceuk eta lalaki bari hariweus-weus diselang ku ngahega. Mang Sukri anu keur nyang hareupan sema ngerasa kaget jeung apal kana eta sora ganjang cengkat tina tempat diukna laju muru panto hareup krutrak eta panto teu dibuka. Nalika dibuka breh teh katingali aya jajaka warga pilemburan bari disulendang ku sarung napas tengah hegak nyenen kemis bakal tingku capek meureuna nu lumpatan jauh. Samemeh Mang Sukri tumanya eta jajaka geus pok deui miheulaan nyarita alah cilaka Mang cilaka cilaka 12 pokona mah Mang cilaka cilaka teh cilaka kumaha jang udon cingpok jelaskeun
ngomong na tong rusuk itu atu jang odon. Teka dengi, terjelas, teparugu, ngedengikeun age jang odon. Jang odon, bari rada ngehega kene, kadenge nyarita. Kuring teh, pas mulang dagang, ningali ayah abringan jalma tujuan, bari ngarobrol. Nyaku kuring teh, gancang dituturkeun bari nguliwat nyumput serta ngintip di tempat anu poe nya ngadengekeun we kana obrolan eta jalma nu tujuan anu si mana horeng geuning eta teh komplotan karaman carok ireng teh ya eta teh anu rek ngajolang ka ieu lembur ai bit heula ketang maksud teh arek ngaranjah ka ieu pilemburan ceuk Jang Udon. Jeung mun seug tiburang bakal katingali paroman Mang Sukir ta anu jadi sepapias beungeut na lir taya getihan lantaran ngemuka kaget jeung rasa sieun sumawona Jang Udon mah sieun ti tadi keneh nyaritana oge bari jeung culang cileung jiga bangsat tapi Mang Sukir ta gancang nyobaan nenangkeun getaran hatena sok de nyarita ka Jang Udon. Kieu wae atuh Jang Udon. Ayeuna jug bejaan warga lembur sejena. Sangkan kabeh jadi iatna tur waspada. Anu geus sarase sina harudang deui tina sarena. Awe lalaki kolot budak omat bejaan. Serta saterusna kumpul di palataran bari mawa pakarang sewang-sewang. Ke mangyusul ka ditunya. Cik Mang Sukri deui mere katangtuan. Mohon Mang, mangga. Mang, abdi ayeuna bade ngabartosan heula anu sanes satunya Mang. Cik Jang Udon teu kaleket, gancang deui indit geusan ngabejaan warga lembur anu sejena. Ngan tapi dina nalika keur kitu ujug-ujug. Eleuh. Waktos na kabujeng seep wadia balat ATE official keun atunya hidongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit budur dipainun para wargi sadayana hayu ah assalamualaikum.